Ah, nek ngiriman moal. Mah aing teu ngiriman deui, teu ngiriman deui. Teu moal barang dahar ke we di imah aing mah. Ih, aing heueuh. Geura yo. Jeung butuh kuari. Segala geus beak di imah, rasiko eueuh. Geura kirimannya. Nu benar kiriman, awas ku aing teu dikiriman diteangkeun ka itu ka. Boga salah kita bener. Kumaha aing mah kawin deui teu endah jeung batur, anak kaleuya, parbana ngebadeug. Salah kita balik-balik. Geus aing, aing mah nek leumpang burung, nek usaha ka lembur batur jer. Ngacoblak sorangan bae. Lieur aing mah ka salah kita balik-balik, pundung bae pundung, oh gawe. Enggas jing, mending kawin deui. Geus eueuh jubed, rang dana dudana ge eueuh. Geus beak ku batur ku nu gareulis. Ku bos-bos. Geus ke ku kami disiarkeun lalaki. Nu bener dia nyarkeun nu sugih, nu tajir. Heeh, engke disiarkeun ku kami, tenang bae. Heeh, dia nu bener, ulah bohong nya. Heeh, geus tenang bae, geus urang mejeng yuk. Hayu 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 hayu. Ya dulu ge indung jeung anak nya kamarana eta. Heuh nya nek ka mana eta anak jeung indung? Geus yuk samperkeun. Hayu. Woi, indung jeung anak nek ka mana? Ngilikan lalaki aing mah. Arek ngilikan lalaki nya. Heeh, dia mah aing marek ngilikan lalaki. Aing siarkeun. Sah sah, tapi aing mah nu kaya nya. Heeh, aya ge tukang rongsok. Endung aing mah lalaki miskin mah. Terus hayang nu kumaha? Aing mah hayang nu loba duit. Atuh pan meureun tukang rongsok ge loba duit. Mah aing mah dia pilih-pilih boga salakina. Heeh nya mah dia mah pilih-pilih kadoang nu geulis. He, emang geulis mah aing mah. Heeh nya jubed nya aing geulis montok kos kieu. Geus yuk dak urang mah capcus, ulah mikiran nu teu jelas. Bete aing mah hirup di kampung. Arek ka mana dak? Irin kami merek mejeng. Kumaha aing nu nek mejeng ge jubed? Aing mah jeung anak kudu beres. Bacot. Bacot. Wow, kompak. Geus hiling-hiling aing mabur. Biasa bae maron. Mami kanjang kami arek balik nya. Halas gerak ka ditu. Heeh, dadah. Gua mah bete hidup di kampung, pengen hidup di kota. Hayang cicing di apartemen. Geus aing daripada mikiran nu kararitu dia geus subscribe tak encan. Mun dia geus geraan dia di subscribe. Mun dia teu subscribe aing mah moal syuting deui jeung Daria. Dadah guys.